Di al-Baghdadi wa Syekh Syatib Samas bin Abdul Ghaffar wa Syekh Syekh Talha kali sepuasir buni wa Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad wa adrati Syainal Mukarram Syekh Syaman Syaibil Wafat Tajil Arifin wa usulihim wa furuhim wa alisilasilatihim wal akhidin wa sumaya ila ruhi jami syaihim syaihina wa ususan ila ruhi syaihi wa ususan ila ruhi syaihi khususan ila ruhi syaihi khususan ila ruhi syaihi khususan ila ruhi jami syaihi masyaihina wa jami syaihi suyukhi suyuhina wa khususan ila ruhi mu'alif hadal kitab Syekh Abu Suja Ahmad bin Husain bin Ahmad al-Asfahani wa khususon mu'alif hadal kitab tahdib Syekh Bigo ad-Dibagi wa khususan ila ruhi jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat alayhi minhum wal amwat syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. La ilaha illallah la mawjuda illallah. La ilaha illallah la ma'buda illallah. La ilaha illallah la maqsuda illallah. La ilaha illallah la matluba illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifullahu nafa'ana bi maulumin fid dunya wal akhirah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun utawi iki ku pasal sawiji. Paslun utawi iki ku pasal sawiji wasiwa kulan utawi nyusur. Ada salah nulisnya kumoyah kieu. Wasiwa kulan utawi nyusur. Sok jadi lelucon nih temu balik nih. Aki-aki nunutan ngajina. Wasiwa kulan utawi nyusur iku mustahabun. Iku mustahabun kang den sunatakeun. Iku mustahabun kang den sunatakeun. Fi kulli halin ing dalem saban-saban tingkah. Fi kulli halin ing dalem saban-saban tingkah. Illa ba'da zawali angin ing dalem sause lingsir sarangenge matahari. Illa ba'da zawali angin ing dalem sause lingsire panon poe. Liso imi kedue wong kang puasa. Liso imi kedue wong kang puasa.
wa huwa lan utawi siwak iku pi nah kang iku wa huwa lan utawi siwak pi salasati mawadi'a ing dalem telu piro-piro panggonan pi salasati mawadi'a ing dalem telu piro-piro panggonan iku asyaddu leuwih den bangetaken opo istihbaban opo asyaddu iku asyaddu leuwih den bangetaken istihbaban apane sunat apane sunahe gitu. Istihbaban apane sunahe sangat dibangetkeun pisan sunatkeun mana nu tilu teh hiji inda tagoyyuril fami sawiji ing dalem nalika brobahe cangkem mulut inda tagoyyuril fami sawiji ing dalem nalika brobahe cangkem min ajmin saking apek min ajmin saking apek geus bararau mulut sunat siwak geus banget haseum itu hararaseum urang mah pan haseum ngudud pan nya nah nyiwak haseum nyiwak ganti jadi kuudud nyiwak gitu nya min ajmin saking apek wa indal qiyami lan kapingdone ing dalem nalika tangi hudang wa indal qiyami lan kapingdone ing dalem nalika tangi minan naumi saking turu hudang sare eta euy lu sunat pisan kudu nyiwak lamun teu nyiwak bahaya adadak jadi naga wa indal qiyami lan kaping telune ing dalem nalika tangi ing dalem nalika lain tangi di dieu mah wa indal qiyami lan kaping telune ing dalem nalika ngadegkeun ila sholati maring salat arek narika salat tuh qiyam sarua pada lapanda qiyam tadi ge qiyamnya tadi mama anana tangi hudang ari qiyam ieu mah menegakkan tuh jadi tergantung posisina piraku kieu cek abdi teh wa inda qiyami minan naum jeung dina nalika menegakkan tina sare piraku pan teu geunaheun nya tapi qiyam ketika disenderkeun jeung minan naum berarti hudang tina sare lamun qiyam disarandekeun jeung ilas salat berarti melakukan atau menegakkan padahal sarua dua-duana ge qiyam kan wa inda qiyam minan naum wa inda qiyam ila salat gitu harus sesuai situasi jeung kondisi yuk baca heula bismillahirrahmanirrahim faslun yuk
Coba baca Kak. Ya, diajar. Aja seetik teh. Pikulli halin kayaknya. Tingkah. Terus angin ing dalam sause lingsir sarangenge. Terus terus lan utawi iku asyaddu leuwih banget leuwih dan bangetaken istihbaban sunate tagoyuril pami kunaon mah tasdidan eta tah pami sanes pami eta tasdidan pami. Terus berobahe cangkem berobahe mulut cangkem min ajmin can beres min ajmin aya min ajmin ngalogatna di mana Kak? Di bawahnya bukan? Susah kalau gitu Kak, harusnya di bawah lapatnya. Jadi jangan jauh misalkan di bawah yang ini. Tak jadi meh katingali oh ieu teh logatna nu ieu min ajmin. Handapeuna kan ila lega ya, arenakeun mah lega. Beda jeung korasan nya, rada rempet pisan. Engke namun gitu Kak, kamu susah ini teh lapadna nu ieu, manana nu mana gitu kan. Amun dipisahkeun di handap. Kecuali kamu mau ngalogat heula dina ieu atawa dina buku kepindahkeun ka dieu rapihkeun bagus gitu kan bisi poho lapadna gitu. Tapi di dege lah lega sigana kahiji ku abdi ngahajat teu gancang teuing ngalogat teh supaya kaudag gitu. Tos coba teruskeun eta Arya wa indal qiyam. Wa indal qiyami nu nomor 4. Turu sare. Coba baca istri cita eta sa tanu beureum. Saha teh? Hah? Hani aya. Surup lingsir na bener? Lingsir sarangnya so ini ke kedawong kang saun puasa bahwa utawi nyusut bisa satiro wadian dalam seluruh piro-piro panggonan asyad iku asyaddu leuwih banget leuwih banget iku asyaddu leuwih banget atawa iku asyaddu leuwih banget kan? Iku asyaddu leuwih banget. Gitu sanes logat. Sami hayo. Iku asyaddu den bangetaken apane sunat teh. Tasdidan pammi.
Mm-mm. min azmin Saking saking apek apa hasem terus guiri wa ghairihi. Oh ya wa ghairihi kan? Wa ghairihi lan liyane ajmin. Poho teh tinggalin. Wa ghairihi lan liyane ajmin. guiri lan liyane admin Terus wa inang kirami lan katinggale ing dalem nalika sami minan nawi saking dulu mm wa inang kirami lan katinggale ing dalem nalika ngadegakeun nalika ila salat salati maring salat. dari salat Terus itulah kayak kabagian. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun wa zuludul maitah. Beres kamari nyarioskeun kana perkawis cai, di mana ceuk kamari teh cai eta sadayana ari rupana mah aya 7. Macam-macam air itu ada 7 ya. Dari mulai air hujan, air sumberan ya, nu kamari beres. Untuk klasifikasi air itu ada 4. Yang pertama air tohir mutohir makruh. Yang kedua air tohir mutohir goer makruh. Yang ketiga air tohir goer mutohir. Terus yang keempat air najis. Beres kamari. Oke, nyarioskeun tambahannya kemarin itu menjelaskan tentang ukuran 2 kulah itu berapa. Ya, beres ta masalah cai. Ayeuna masuk kana paslun juludul maitah. Ieu pasal rek nerangkeun kana pirang-pirang kulit bangke anu bisa disucikeun ku sabab diwasu. Ya, aya beberapa kulit hayawan, kulit bangke. Geus puguh ai kulit domba anu ayeuna naon? Kulit domba anu dipencit menang naon? Kitu teh kurban eta mah suci jeung kulit-kulitna. Ieu mah bangke. Aya domba paeh ieu duh nyaah kulitna. Ai dagingna mah teu bisa didahar, teu bisa disucikeun. Tetep we najis bangke mah hukumna. Tuh, maitah tuh. Ya. Naon ari maitah teh? Maitah teh tinggal itu catatan kaki nomor 3 di bawah. Wal maitatu aya hanapeuna. Maitah teh kullu hayawanin jalat hayatuhu bi ghairi dabhi syar'i. Ari ngaran maitah teh nyaeta saban-saban hewan anu geus leungit kahirupanana geus maot, tapi maotna teh bi ghairi dabhi syar'i. Maotna teh lain karena disembelih secara syar'i, secara syariat. Beda jeung nu paehna dipencit keur nalika akikoh, beda jeung anu paehna teh keur nalika dikurbankeun, beda eta. Ari kitu mah lain maetah. Lamun ayeuna aya sapi dipencit dina nalika keur kurban, Idul Adha, eta mah seluruhna jadi suci. Dagingna, sukuna, balungna, kulitna termasuk naon sagala rupa nu aya dina jero badan eta sapi itu jadi suci. Ya. Jadi suci eta mah kabeh kecuali jeroan babat. Apa jeroan babat? Tah sok hayang siri baheula keur leutik ditipu wae nya hayang jeroan babat teu hayang. Hayangnya kuduna hayang babatna lain jeroanana. Babat teh kan wadah penampung kotoran. Berarti jeroan babat teh kotoran ya. Ti hejo nih nya amun domba mah jadi kacang jerona. Tos tah jadi nu disebut bangke teh hayawan anu paehna teh lain ku sabab lewat sembelihan secara syariat. Itu aya nu dipencit tapi teu cumpon syarat nu meuncitna. Engke aya di payun. Aya orang naon syarat-syarat nu meuncit kudu kumaha
kudu maca bismillah heula aya engke pasana dihareup gitu kudu aya tah nya jadi pertanyaan kan banyak jadi pertanyaan kumaha lamun nu meuncitna teh misalkeun hayam kita beli bakmi atau apa ya yang penjualnya notabene bukan orang Islam hek dipencit ku manehna gitu apakah sah atau tidak atau tetap halal atau henteu eta barang non hewan sembelihan orang non muslim oke itu jadi pertanyaan kan gitu kumaha lamun anu mencitna teh jalma anu musyrik atawa jalma anu kaluar ti Islam jalma murtad kumaha hukumna sembelihanna sekalipun maca bismillah heula mun cara urang mah nya terus kan ada di dalam penyembelihan itu ada urat-urat non ada bagian-bagian yang harus terputus ketika menyembelih hewan nya teu asal krek we na buntutna na naonna we henteu teu bisa harus ada urat hulkum ya kita genggerong paragi kaluar napas jeung ka jero napas tah itu bagian itu harus terputus ya kayak tama dina bab mencit kayak ya dihareup bab mencit nu jelas sekali deui nu disebut maitah itu adalah hayawan yang mati bukan karena sebab disembelih ya bukan karena sebab disembelih secara syariat secara syar'i ya hewan nu katabrak terus hewan anu gering maotna teh gitu hewan anu kusabab loba lah banyak rata-rata kusabab gering atau dimangsa hewan lain gitu tapi teu dibeakeun ya banyak tah wih deui ieu rek nerangkeun pasa ieu rek nerangkeun kana pirang-pirang kulit bangke anu bisa disucikeun gitu dengan cara disamak samak itu apa lain samak cek Sunda mah amparan kan samak itu diwasuh tapi wasuhna ada tata carana ya lain ku sunlight lain ya lain disikat juga nyeseuh lain aya ketentuan gitu bisa tah misalkeun aya domba ieu teh ieu maot gering sok aya kan domba anu gering ning ujug-ujug maot we dina kandangna ai dagingna mah mutlak itu geus jadi haram teh maksudna najis gitu nya teu bisa ayeuna teu bisa didahar Bos aduh nyang kaningnya ieu teh domba teh euy nya gede kitunya dagingna nyaah tapi ieu teh teu kaburu kapencit ieu kaburu pae mangka eta dagingna teu jadi halal di dahar nya teu meunang di dahar kumaha pelebah kulitna mah mangga rek dijieun bedug geus kan nya kumaneh atawa rek dijieun naon sok aya hiasan atau hiasan-hiasan dinding nu aya kaligrafi aningnya maka itu kudu suci heula kumaha tah cara mensucikannya yaitu dibagi dengan cara dibasuh. Tuh. Mana dalilna pangna kulit bangke menang bisa disucikeun ku sabab diwasuh rawahu Muslim itu di bawah catatan kaki 1 rawahu Muslim an Abdillah bin Abbas radhiyallahu anhuma melihat dari periwayat siapa Ibnu Abbas itu adalah seorang sahabat Nabi yang paling muda tapi yang paling cerdas itu adalah Abdullah bin Abbas kan wae saeutiknya barita tambahan itu Ibnu Abbas itu adalah sahabat Nabi yang usianya yang paling muda tapi yang paling pintar gitu. Ibnu Abbas teh putrana sepupu Kangjeng Nabi Ibnu Abbas teh. Saput ramana teh hilap deui. Nu jelas alo Kangjeng Nabi gitu. Ayam bisi modal. Tuh, nya
tah sepupuna Kangjeng Nabi Ibnu Abbas. Ari umurna pangorana tapi cerdas. Dicaritakeun kecerdasan Ibnu Abbas kunaon? Naon alasanana make ayeuna Ibnu Abbas bisa cerdas kitu kapungkur. Nuju ieuna Ibnu Abbas itu ketika masih kecil, ketika rek dimarhabakeun ya, ketika dimarhabakeun itu naon ku orang tua teh ka Kangjeng Nabi hoyong panggayemkeun kurma. Diurangi sok galib ayeuna nya. Panggayemkeun kurma terus sina lemes, terus eta kurma teh engke sarina sina kaeueut ku eta orok. Jadi supaya naon? Supaya kecerdasan Kangjeng Nabi, kepasihan bahasa Kangjeng Nabi itu mengalir di dalam darahnya. Itu petak sok disunatkeun di urang. Sok aya lamun misalkeun boga budak engke atawa aya di urang leutik keneh orok keneh ketika dimarhabakeun itu neangan jalma anu soleh undang ku urang jalmi-jalmi anu soleh tangke pangiekeun hoyong panggayemkeun kurma. Naon we sebenarnya teu kudu kurma, yang penting yang manis-manis rek jeruk naon, tapi yang paling bagus itu adalah kurma. Kurma pasikeun hoyong panggayemkeun tangke sisa gayemannya itu dituangkan kana orok. Teutet sina aya nu ngalir, nu penting aya ciduhna orang soleh anu sampai bisa masuk sehingga bercampur dengan ciduhna eta orok. Maka insya Allah kena jadi amun ciduh ahli ilmi maka budak teh bakal jadi ahli ilmi kena. Teu sok galib andi urang mah rada jarang marhabat teh di cukuran we hungkulnya jarang gitu. Teu nanaon gitu. Ya. Tapi memang banyak itu ina ngan sing yakin gitu. Kudu nu bener soleh, lain nu katingali soleh. Bener solehna, bener juhudna, orang yang benar-benar yakin lah ke ina. Seueur komo ayeuna tah model Ayah Habib Umar gitunya tiaman ke Indonesia ketika momen-momen tertentu kan beberapa momen banyak ketika nu kabeneran boga orok hoyong dipanggayemkeun kurma terus nanti dituangkan si ciduh-ciduh nu bekas itu teh karena budak eta supaya jadi budak soleh. Tos itu seputar Ibnu Abbas. Wih deui. Ya, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Qala ngadauh Ibnu Abbas sami tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadangu ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngandika Kangjeng Nabi idza dubigo al ihabu faqad tahuro. Cek Kangjeng Nabi di mana-mana diwasu al ihab itu maknana al ihab al jildu tuh sarua. Di mana-mana di wasuh naon al ihabu kulit pakod tohuro mangka teman-teman jadi suci eta ihab. Nah ieu hadisna ya hadis Kangjeng Nabi tuh naon al ihab teh sarua maknana jeung al jildu tuh al ihab al jildu jadi dua lapad yang satu makna sarua kulit-kulit kan. Eta berdasarkan hadis Kangjeng Nabi eta maka ulama ahli fikih mengambil dari hadis tersebut sehingga menjadikan sebuah hukum. Ku ayana eta hadis maka nentukeun Imam Syafi'i bahwa kulitna bangke itu bisa disucikan dengan cara dibasuh. Nah, aya dalilna. Tapi dubigo tuh wadubigo ari diwasuna kudu sampai kumaha atau tata cara ngawasuna ujilat puduluhu kahiji kudu sampai leungit naon mun cara ieu mah lewen naon kudu leungit pas sok aya dina kulit teh aya kulit teh siga gaji anu nararempel di kulit nya tah eta mah kudu dikerok sok aya nu dikerok ku sendok aya nu dikerok ku naon we sina leungit heula teuleus-teuleus eta teh nya terus rutubah gajih-gajih nu ngagumpalna kudu leungit heula kus kerokan eta kulit teh alladzi yufsiduhu baqauhu sampai ka jangan sampai ngaruksak ya.
Karena tetepna eta pirang-pirang sabab eta mah masih kene tergolong najis gitu. Kudu dileungit-leungit ai buluna mah teu nanaon. Bulu nama teu nanaon. Itunya teu nanaon bulu-bulu nama diantep oge. Tapi anu di dinding kulitna model gaji-gaji nu nempel di kulit itu harus dibersihkan dulu. Krok kurang bas. Sanggeus kitu la waqa apil mai ba'da dalik sanggeus kitu mah tuluy we ku urang rendem dina cai. Keuman dina cai. Lam yaud ilaihi sampai ka ulah balik deui haseumna sampai ulah haseum gitu nya direndam dina cai meh henteu bau bangke pan sok aya tuh bangke mah lila-lila oge sok sanajan geus diwasu aya bau bangke kulit teh tadi geus diwasu ieu mah terus biasana make daun-daun anu keset daun bidoro nya daun bidoro nu baheula mah sok dipake paragi ngumbah mayit teh pokoknya daun-daun yang mengandung keasamannya tinggi loba daun-daun diurang daun cerme teh biasanya karesep teh tapi aya semu-semu hasuman jadi supaya ngaleungitkeun eta tah nu kararesep gitu bisa tah mid bisi abdi pernah carita tah lain boga carita keur di Kobong hayang seuri eta mah jelema kieu aya bedug di Kobong teh bedug apa bedugan tina kulit kulit sapi ieu bedug teh bes bedug di teuneuna teh bedug teh deukeut masjid deukeut hau baheula teh deukeut hau tah pas dina mangsa biasa dipake bedug gitunya mun waktu salat tako duduk pake bedug biasa dina hiji waktu budak santri teh bedug teh robek cenah euy bedug robek euy tingkat-tinggang tingku sabab dipake we lila kitu nya pas geus teu lila teh teh beres ari si horeng teh ceuk babaturan tah lain cenah euy dahar hayang jeung nu ngeunah ieu mah euy ngeunah nama jeung kulit sapi cenah jeung kulit sapi wah tuh buru udunan nya tah teu boga duit euy teu boga teu eleh akalna orang lapar sok cerdasnya orang lapar cerdas pikir pan bari ka hau ya keur ngahurungkeun seuneu kitu nya keur ngayekeun liwet ningali aya bedug dah aduh boa ieu bedug moal kapake deui da boa kieu diteuk-teuk sih kan teuk-teuk ya kulitna dilaan kulitna tuluy diwasu heula kan meureun masih kena heuras keuman heula engke teh mun di keuman ieu deui biasa ngariwet deui godog we jadi tajeng kulit sapi dah aduh ka kulit-kulit bedug we diasakan itu ampun itu kan jadi pertanyaan nu jelas biasana ai bedug-bedug di urang mah urut lamun bener teh mah urut akikoh nu akikahnya eta nu memang tadina dipeujit biasa bidabihi syar'i pencitan biasa ai kitu mah tina bangke itu harus dibersihkan dulu melalui di juludul maitah bidibag teh gitu ari memang geus tadina meunang kulitna teh dihasilkeun tina lain tina bangke tapi tina hayawan anu dipencit secara syar'i mangka eta mah suci langsung teu kudu dibersihan disamak di itu ieu teu kudu ieu kan berbicara tadi ayeuna dibersihkeun ku cara dibasuh teh lamun kulitna kulit mae tah atau kulit bang ai lain bangke mah langsung gitu heg teh teuing gitu ngan rasana we kitunya teu puguh liat-liat teu puguhnya urut bedug atuh urut ditakolan liat-liat teu puguh urang teh geus nyaho nya api-api we urang mah teu resep kulit sapi padahal mah ningalina ge atuh ku leuneng nya urut bedug cik aing teh mah urut bedug can kantos ngadahar kulit urut bedug can kantos ngan eta babaturan aduh soak cek aing teh
kulit bedug diasakan tas tah kitu maeta ayeuna kumaha illa jildal kalbi wal hinjir kecuali kulitna anjing jeung kulitna babi anu nyebut hinjir teh sarua bagong teh cenah aya loba jenisna kan babi teh nya aya babi anu eueuh kulitan gitu anu langsung nempel ning si naon si bulu-bulu nanti langsung nempel tina daging aya ta babi nu kitu terus aya anu aya kulitannya tah biasana rata-rata nu kulitan mah disebutna bagong teh gitu namun di urang mah celeng tah kecuali kulit anjing jeung celeng mah eta mah teu bisa dibersihkeun Gus aya pasal ieu aya anjing paeh nya ala we kulitna urang bersihkeun da jadi tatur henteu eta mah Gus nah sabab tong boroning geus jadi bangke keur hirupna ge eta mah najis eta mah Gus ieu mah nu tadi maetah bangke-bangke teh anu memang hayawana keur hirupna mah suci gitu keur hirupna mah suci ngan saenggeus paehna teu melalui heula di naon kitu teh disembelih dengan syar'i jadi naweh bangke itu ari anjing mah jeung anjing jeung celeng eta mah kulit tong boroning paehna tong borong jadi bangkena hirupna ge geus najis eta mah tuh bisa dibersihkeun Gus oh jadi pajangan cenah kulit anjing oh teu bisa eta Gus nya sabab naon sabab hirupna oge masih hirupna oge eta mah geus najis tah nu kieu disebutna teh min babi aula tuh tingali catatan kaki nomor 2 li annakulan min huma najsun halatal haya kunaon ayeuna kulit asu jeung kulit celeng mah teu meunang sabab eta mah li annakulan min huma najsun halatal haya sabab eta mah duanana asu jeung celeng mah keur hirupna oge geus najis atuh palayat huru juj'uhu ba'dal mamati min babi aula terus leuwih komo cacak keur hirupna ge geus najis komo deui geus jadi bang najisnya semakin tinggi najisnya gitu itu disebutna teh kias aulawi tah gitu komo kayak ngaji kias ieu ulama madhab Imam Syafi'i mengambil dasar hukumna mah tetap Al-Qur'an dan hadis gitu tapi urang mah kan ahli sunnah wal jamaah mah aya kias terus aya naon hiji deui aya ijma kenapa karena kadang aya suatu masalah yang tidak ada di dalam Al-Qur'annya tetapi ada pengkiasanana model ya punten model secara al-khamru aya kan non geus diharamkeun dina Al-Qur'an aya ayatna nu ngaharamkeun kana minuman keras aya teu nu ngaharamkeun kana rokok dina Al-Qur'an tidak ada ya tapi Muhammadiyah ya golongan Muhammadiyah itu mengharamkan terhadap rokok kenapa karena dikiaskeun kana homer kana minuman keras gitu dan minuman keras oge haram cenah tapi elatna apa minuman keras diharamkeun itu kahiji matak ngarusak kana awa gitu matak maehan matak non ngakibatkeun kana maot kana rusak organ saraf jeung sajabina ai cek orang NU ieu teu haram hukumna makruh rokok kenapa karena alhamdulillah ngudud ti mimiti ieu sampai ka kolot ayeuna alhamdulillah henteu mau can maot gitu maksudna can maot karena udud gitu ai homer mah pan langsung ngarusak nanti ketika nginum langsung rusak ai udud mah mungkin ku sabab lila tah karak jadi paru-paru atau jadi naon nya tapi nu teu udud rupa-rupanya nya gitu entah ngari jan waktuna mah tong udud jeung alusna mah ulah udud sebenarnya ai abna geus kumaha itu matak itu perbedaan pendapat dari segi pengkiasan ya
Jadi pengkiasan. Banyak sebenarnya hal-hal yang tidak ada di dalam ayat Al-Qur'an tetapi dikiaskeun aya nu miripna gitu pengkiasanana model al-khamru tah ieu gitu. Beres. Lamun dibahas sok ka itu ka dieu nya lamun dibahas terlalu overthink ieu bisi lieur ting maneh ieu cara pengkiasan kumaha nu jelas ieu pelebah anjing ejeung celeng mah itu disebutna kias aulawi. Cacak-cacak hirupna eta geus najis komo deui geus jadi bang eta najis pisan. Sacara kieu urang nyarekan kanu jadi kolot haram teu hukumna? Haram teu, dosa gede teu? Dari mana dalilnya? Eueuh dina ayat Al-Qur'an. Nu aya ge dina ayat Al-Qur'an mah teu meunang ayeuna nyebut hus atawa teu meunang nyebut keheula mun cik Sunda mah. Kanu jadi aya oge kitu dina Al-Qur'an teu meunang nyebut hus. Mun cara urang mah naon kitu teh teu meunang nyebut kela naon teu meunang nyebut kumaha bahasana. Kieu ka orang tua itu nyebut hus oge geus teu meunang. Gitu atawa nyebut kela. Nah, nyebut kela oge geus teu meunang. Komo deui nyarekan. Tah itu disebutna kias aulawi. Kias anu lebih ku cacak-cacak nyebut hus, nyebut keheula oge geus teu meun. Komo deui nyarek mangka eta leuwih pisan dosana ge leuwih dosa gede pisan. Cacak hus hungkul teu meunang. Tu ayat Al-Qur'an mah kan teu meunang nyebut hus kanu jadi kolot. Itu dalam artian lamun tara imah ngageunggeureukkeun ku nyebut kitu oge teu meunang. Komo deui ayat Al-Qur'an memarahi orang tua hukumnya dosa besar tidak ada. Aya ge nyebut hus hungkul oge geus dosa gede. Komo deui tah teu kias disebutna di kias ku ulama dicokot tina Al-Qur'an eta diserep tek dikiaskeun cacak nyebut hungkul kanu jadi kolot geus dosa gede komo deui nyarekan. Tuh kitu ulama teh di urang mah nya lain si Wahabi kembali kepada Quran dan hadis eta mah bari ngalilieur-nya. Urang ge tiba heula teu kaluar tina hadis jeung Al-Qur'an cuman nganggo kias. Da teu aya sadayana kabeh aya dina Al-Qur'an terang secara jentre tapi pengkiasan. Kias dicokot di ayat Qur'anna. Tetep sumberna mah Al-Qur'an jeung hadis. Gitu loh ya. Terus jadi ka itu ka dieu. Jadi ari kulit anjing jeung celeng mah teu bisa dibersihkeun Gus. Da cacak hirupna oge geus najis komo deui maot wa ma tawallada min huma au min ahadihima atawa anak-anak mereka anak-anak dari pada anjing jeung celeng sarua anakna ge untuk kieu Gus aya anjing yeuh cek si bagus teh najis ieu anjing indung bapana boga lawe anakna laleutik keneh ieu mah laleutik keneh meureun cek si bagus teh teu najis anu laleutik keneh mah tetep Gus nya rek sanajan leutik keneh tetep eta mah geus najis sabab bersumber daripada indukan-indukan yang najis Gus nya man tawalada tuh mak tawalada hayawan anu terlahir dari keduanya anak anjing anak celeng au min ahadihima atawa salah sahijina kieu salah sahijina teh misalkeun aya domba dikawinkeun jeung anjing teuing kumaha caritana domba dikawin ku anjing heg jadi anakna teh domba mangka tetep sekalipun anakna bentukna domba karena salah satu dari indukannya ada yang najis maka domba tersebut mengikuti jadi najis itu tumunang di ieu Gus tumunang dicabak mun dicabak jadi mutan najis ka urang gitu teu meunang dipencit dagingna teu meunang didahar tetep we eta najis. Kitu karena ieu mah embe nya domba tapi anak anjing. Sok aya tetep. Kitu. Atawa naon deui loba sapi nya sapi heg dikawinkeun jeung hinjir jeung celeng. Anakna teh sekalipun sapi itu tetep dihukumi najis sarua we jeung anak anjing. Da dinten teh anak hinjir ieu sok sanajan rupana
malah jadi aya tatarucingan. Ieu, aya tatarucingan. Aya hiji imam salat Id terus manehna ngahutbahan nya saberes khutbah dipencit. Itu tatarucinganna ge. Aya hiji imam ngimaman salat Idul Adha nya sabada ayeuna naon sabada beres salat Idul Adha tuluy dipencit dan dipencitna itu naon henteu dosa lain ngabunuh malah mah jadi ibadah jelema anu kumaha gitu lain jelema nu kurban bener jelema nu kurban ngan jelema nu model kumaha nya eta jelema anu anak domba nya jelema anak domba Gus kumaha jelema anak domba teu ngarti cek si Bagus teh kieu caritana teh aya jelema kawin jeung domba ting kumaha we caritana pokona aya domba reuneuh ku jelema kitu nya terus biji aja jadi anakan ieu anakna teh rupa jelema kitu anakna teh rupa jelema mangka ketika geus jadi rupa jelema kitu biasa tumbuh jadi jelema biasa kitu jelema tumbuh hek misalkeun jadi ahli ilmu atau jadi imam masjid ngimaman biasa ngimaman nya geus beres kitu ngimaman pas salat Idul Adha geus beres Idul Adha teh salat Idul Adha biasanya beres salat Idul Adha terus manehna nu khutbah beres salat teh pas beres khutbah teh dibawa ku masyarakat teh dicarakeun dipencit ngabunuh lain-lain tapi jadi kurban aya kan tatarucinganana gitu abdi ge baheula ieu jelema model kumaha jelema teh jadi imam salat Id sabada salat Id dipencit nya sabada salat Id nya eta jelema anak domba rupa jelema meunang dipencit Gus biasa dikurbankeun jiga eta gitu dikurbankeun kan pelebah dagingna meunang teu di dahar itu permasalahan yang lain nu jelas eta meunang dipencit disaruakeun jeung domba kumaha karena secara nasab ya lamun budak lamun secara nasab itu mengikuti ayahnya ya mengikuti nasab ayahna nu lebih kuat yang lebih kuat itu adalah nasab daripada ayahnya tek ngilu ka bapa tapi lamun pelebah bukan pelebah nasab model dina kagorengan itu akan mengikuti watak nu paling goreng ti antara indukna nya mata kudu kitu hayang boga budak soleh teh indung bapana kudu bisa soleh heula gitu ya minimal teu goreng lah teu soleh teu pangkat soleh gitu goreng lah gitu nya karena budakna ge tidak akan jauh dari itu karena kan lingkungannya seperti itu tuh jadi lamun teh mah aya domba kawin jeung jelema maka anakna statusna jadi domba karena mengikuti yang paling lemah gitu nu paling lain dibuliakeun gitu tah eta nya aya jadi carita sok sanajan rupa jelema ketika anak anjing kan sok rame nya aya jelema teh berhubungan jeung anjing heg pelebah misalkeun jadi budak mangka itu anaknya jadi anak anjing teu meunang dibawa ka masjid tah nya teu meunang dibawa ka masjid jelema eta sabab najis itu najis Gus teu meunang dicabak mun geus dicabak teh mana kudu diwasuh ku 7 kali teh 7 kali bari make taneuh salah sahijina kan tetep we dihukumi anjing itu sekalipun rupana jelema komo akhir naon akhir zaman model kieu mah sagala rupa pasti aya nya mudah-mudahan sing dijawabkeun di urang mah kan pasti sok aya wae gitu anak anjing yang disebutna nya anak anjing tetep we tah jadi euy deui ari memang bersumber dari induk-indukan atau awalna memang geus najis kenalika hirupna eta mah teu bisa geus jadi bangke ieu harek disucikeun ku cara ku ayeuna dengan cara dengan cara diwasu teu bisa sabab hirupna ge geus najis komo deui geus jadi bangke pan anu asalna ye
nu hirupna cacak-cacak nu hirupna non henteu najis model misalkan ucing teu najis nya ucing teu najis keur hirupna mah kitu. Terus ayeuna naon kitu teh beurit atawa hayawan-hewan yang lain manuk keur hirup mah eta henteu najis ieu. Tapi lamun geus jadi bangke jadi najis. Ari anjing jeung celeng mah keur hirupna ge geus najis komodi geus jadi bangke. Gitu. Wayad hulu pihi ma la yakul lahmihi ida dubigo kal himar wa ma yakulu lahmi ida lam tatawaffar surutu dabhi kadabhiyatil murtad gitu. Wa illam yakun pihi dororu sihatu alaihi patahrimul maitah. Tuh tinggal di catatan kaki di bawah. Ya catatan kaki nomor 3 tapi pelebah patahrimul maitah. Ya. Patahrimul maitah diharamkeunna bangke teh eta dalilun najasatuha. Dalilna teh ku sabab najisna maeta. Itu diharamkeun ngadahar bangke teh ku sabab najisna eta bangke. Beres gitu. Anakna saruanya nararajis aya tina kalbi jeung hinjir mah. Wa admul maitah kumaha balung-balungna. Balung teh tulang-tulangna ya. Balung apa balung? Apa balung? Ieu tulang-tulang gitu. Wa admul maitah wa sya'ruha iku najsun. Kumaha ari balungna euy? Balungna tina bangke, terus bulu-buluna tina bangke. Tetap eta mah dihukumi najis. Itunya dihukumi najis. Ilal adamia kecuali nyebut bangke mah asa teuing-teuingeun nya. Kecuali mayit bangsa jelema eta mah suci bager nya sekalipun ayeuna geus maot nya jalmi tetep eta mah dihukumina suci. Itu ilal adamia tuh bangsa Adam mah tetap eta mah suci. Tuh aya di handapna ge wa amal adami palatan jisu maitatuhu. Ari bangsa Adam mah nya jelema sekalipun geus pupus geus maot eta tetep henteu najis bangkena wa kadalik ijauhu. Di qauli ta'ala sabab aya pangadika Gusti Allah taala walaqad karramna bani Adam. Tuh dina Al-Qur'an aya. Walaqad karomna teman-teman geus ngamuliakeun urang sadayana bani Adam katurunan-turunan Nabi Adam. Kitu nya jelema mah geus dimuliakeun hirupna maotna. Ngan kemuliaan jelema luhur jeung teu tergantung jelema. Nu jelas hirupna maotna bangsa Adam mah tetep dimuliakeun maka teu dihukumi najis. Kitu kade Gus nya aya mayit geus jadi bangke najis atuh entong. Maneh salat rek bari mamawa mayit heg wae Gus. Sah salatna. Kan lain keur salat teh teu meunang mawa benda najisnya. Kumaha lamun jadi pertanyaan kan? Kumaha lamun keur salat aya hiji jelema salat mamawa mayit jelema sah teu salatna? Sah. Gitu. Kumaha lamun keur salat mawa lauk asin? Mawa teri. Sah tidak salatnya? Nah make sah. Pan eta mau lauk asin. Bener naon ki? Naon? Ai salah jeung bener mengarana diajar naon? Ayo berani mengungkapkan jawaban, ya, pemahaman. Naon? Ku sabab naon? Lauk mah henteu menang di dahar tegasna hal bener. Lauk cai halal teh lamun di dahar nisbat di dahar eta hal. Tapi ketika dibawa salat urusanna beda deh. Itu perbedaan masalah. Sabab naon?
pan dina jero teri teh aya kotoran meureun di jerona. Aya najis. Sabenerna aya najis eta teh. Ngan pedah lamun nisbatna di dahar mah dimakpu dihampur ada moal bisa dipisahkeun. Ieu kotorana, ieu terina rek kabayang jadi segede kumaha keur mah leutik dipisahkeun di jeroana teh. Bisa mah. Nah, matak makpu dihampura dina nalika di dahar. Hek beuki mah abdi ge sarua beuki dahar. Gitu. Ngan beda deui ketika keur dibawa beres di warung kita memesakan ayeuna teri hek dibawa salat itu tidak sah salatnya karena membawa najis. Pan lain tadi teh teri teh meunang di dahar najis nage dihampura. Heueuh dihampurana najis teri lamun dinisbatkeun dina nalika di dahar. Tapi beda deui lamun dina nalika ayeuna dibawa itu dua kasus yang berbeda. Kudu kitu. Fikih itu saeutik bulak belok beda gitu. Jadi harus jeli. Itulah. Ya. Bagus punya jawaban seperti kitu pan lauk cai mah lain hala di daharna oge sok kabeh lauk cai teu kudu dipeunceut heula kan cek kamari bener halal lamun nisbat di dahar sekalipun ada najis di dalam ikan teri yang begitu kecil karena ada kotorannya aya najis nama tapi najisna najis makpu tegasna najis nu dihampura tapi ketika nisbat di bawah salat mah eta teu meunang tetep we najis salat mah moal najis dihukumi henteu sah salat nah kitu tah ari mamawa mayit jelema mah teu nanaon Gus da eta mah henteu najis kitu waromana lahu lahmi haraman. Tapi daging nama sok sanajan ayeuna bangke jelema nya sok sanajan bangke jelema teh teu najis tapi tidak kemudian boleh memakan dagingnya duh sirup ngeunah ieu nya jempolna kitu cek si bagus komo nu gendut teu meunang Gus sekalipun jasadnya atau sekalipun bangkainya itu dihukumi suci tapi bukan berarti boleh dimakan dagingnya gitu Gus tetap teu meunang ya. Urang jieun pajangan sukuna ya teu meunang Gus. Doa kudu dimuliakeun justru. Eta tah kitu tah saruhana jisun ilang adam. Paham gitu paham? Ya pertarusan? Mungkin saya pertarusan ini. Ya. Itu tah. Jadi kesimpulannya bahwa kulit bangkai bisa disucikan dengan cara ayeuna dibasuh kecuali memang dari hayawan-hayawan yang memang sudah najis dari hidupnya teu bisa disucikan. Paslun wala yajuju istimalul awan wallahu a'lam bishawab. Maulaya sholli wa sallim daiman Mustafa balik maqasidana wa filana mamadoya wasi'al karomi wal habib ladzi turja syafa'atuh. Di al-Baghdadi wa Syekh Syatib Sambas bin Abdul Ghaffar wa Syekh Syaitul Haqali Sepuh Asyir Buni wa Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad wa Hadrati Syainal Mukarram Syekh Syaman Syaibil Wafat Tajil Arifin wa usuli